Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mitra-mitra kaum dan sadayana urang masih kena tiasa sesarengan, tiasa patepangan deui satos mung di jomantara ngalangkungan channel anu biasa nyadana sisma bakekok neraskeun hanca anu katuna dina acara dina dinten kamari jejerna aji kasakten karya Kang Charsun bakekok dina dinten ayeuna insyaallah bagian anu ka-49 dikaraos mitra-mitranya. Atuh kukituna mudah-mudahan ieu dongeng teh singa jantan kentang lipur kalbu panggebrah manah hiburan kanggo mitra-mitra sadayana anu karesep tur mikat cinta acara dongeng ieu. Kapalawargi anu nuju damel di pabrik, damel nuju di pasar, anu di calan, sareng sajabina anu mikaresep mikat cinta kana acara dongeng ieu jeung acara dongengnya. Mitra-mitra, supados teu nyangkolong tingkana waktos, mangga urang dilajengkeun deui carios aji kasakten bagian ka-49. Prung. Pamirsa sadaya, tina dinten kamari teh nalika Henry nuju cacarios sareng warga. Harita Henry ngomong kepala warga sakabeh anu aya di dinya. Tos. Wios, teu kedah di kumaha-kumaha kantan nandri kapan di paehan. Iya sih, mau kumaha abdi. Tapi kan kumaha tuh. Iya tanggal walang abdi, sok serahkan mai maka abdi. Janten jalmi anu model kieu mah sanes kreatif wae paehan sarta papa-papa teh. Tapi urang diajak kana kasayang. Mudah-mudahan we ieu jalmi teh sing beberik pikirnya. Satuju, jujur. Harita sakabehna. 107 kana naon anu diucapkeun ku Henry. Tegung sirina harita Henry nyampeurkeun ka eta jalma anu jadi kabogohna Neng Wati. Terus harita Henry nagog dina palebah beungeut eta jalma. Hey Kang. Aduh, ampun Den. Aduh. Cik eta jalma kur bisa ngomong bari panona buburi lengan harita awakna lir ibarat di es heuras anu luar biasa nya kitu di leungeun teu bisa usik suku jeung leungeun kabeh awak gotak awakna teu bisa diusik kunaon make jeung gegerungan geuningan tadi mah ari menikot RR pisan. Eta sora teh. Aduh. Ampun. Bebaskan kuring. Aduh. Gampang keur kuring mah ngabebaskeun. Tapi samemeh dibebaskeun, kuring buka pamenta. Nyuhun kenaon. Gampang pamenta kuring mah. Lain duit, lain harta. Hiji nu cari pamenta kuring. Nah anjeun arek insap tina ngalakukeun kajahatan samodel kieu. Gaula janji, kuring janji. Yakin bisa dipercaya. Yakin bisa dipercaya. Kuring teu kudu panjang lebar. Anjeun ku geus ngomong kitu ge kurang kuring percaya. Tapi lamun didang tepat kana janji. Baris aya tumiba anu bakal kaalaman ku anjeun. Sanggup. Sanggup. Cek eta jalma anu jadi kabogohna. Neng Wati.
sanggeus kitu harita Henry. Pok dingom. Heug lamun kitu anjeun jeung sakabeh balad-balad anjeun kukula rek cagerkeun deui sabihara-biha. Mudah-mudahan anjeun sakabeh nyaluyuan kana maksud kuring. Muhun gan, muhun, aduh, hatur nuhun. Pan kaulana ge acan. Cek Henry harita, tapi hampura kaula mere kudu nyiduhan anjeun sakabeh. Asal waras balik kawaras. Harita Henry paling ngusap kena pelebah benget-benget jalma-jalma anu tinggal oleh. Eta mah bener. Saucap nyata saciduh matu harita jalma nu kagagal oleh langsung tingkurubuk hudang. Nusa terus na ngoronang nyamperkeun ka Henry anu keur nagok di hiji kogotokna nyaeta anu ngaran Soleh. Hari-hari ta Soleh barang awakna geus karasa hampang terus hudang lalawuna. Bok ngomong ka Henry, aduh hampun ampunten pisan ye kan, aduh nya nuhun di abdi tos di sehatkeun ye. Sarua lebah ka dina ngan kumaha janji nu tadi teh bakal ditepati kira-kira. Aduh, bakal diestokeun pisan kan. Moal dilanggar ku abdi mah. Ceuk eta jalma anu ngaran Soleh teh bari ngareret ka Wati. Bari Wati harita barang direret ku eta Soleh. Ngolotot panonna. Terus eta Soleh ngalieuk deui ka Henry. Gan. Nu saleresna mah. Iya, kaula geus apal. Tangtu anjeun teh timuruk ka kaula kan. Soleh ngeluh karita tungkul lantaran manehna kanyahoan timuru ka Henry bari jeung ngalakukeun nyerang atanapi penyerangan ka Henry anu keur namu di imahna Wati. Rumaos we kan muhun abdi teh cemburu margi sekedap deui pan abdi teh bade nikah. Oh kitu. Yang geus atuh lamun kieu mah. Hayu ayeuna mah urang ka imah we. Ceuk Henry harita bari ngomong ka Bapa Nawati. Bapa. Kumaha ieu pami diajak ngobrol we di lebet ieu? Oh. Mangga. Mangga gan, mangga. Harita Soleh diajak Soleh jeung sabalad-balad dan diajakan ka jero imah ku Henry. Arek ditalek, arek ditanya keseriusan anak manehanana nyaetana ka Neng Wati. Ari Neng Wati ngadenge Henry ngomong kitu teh hatena teu panuju. Sebab keur manehanana sabenerna mah lain bogoh ka Soleh ayeuna. Tapi manehna miharep Henry anu mika cinta mika bogoh ka manehanana. Harita Neng Wati katingali paromanana alu atuh pokoe harita. Ilung Neng Wati anu merhatikeun Wati anu jadi anakna pok ngomong. Aih Wati kunaon? Eta meni katingal ditahu udah juga alam gitu. Itu biasa itu. Ceuk Neng Wati harita nyumputkeun paromanana anu dina hatena tetep mika cinta ka Henry. Ari bapana Neng Wati ngalieuk harita teh. Kunaon? Ieu si Wati make jeung hulang-hulang ki kana bararingung. Nya kunaon atuh Wati? Henteu. Henteu kunaon, Wati mah. Ceuk Neng Wati harita bari rada ngareret ka Henry anu keur neuteup manehanana. Sanggeus cempe pok atuh harita Bapa Nawati ngomong ka Soleh. Lain Soleh. Bapa rasa kaget. Nya ngarasa aneh kitu ku kalakuan Jang Soleh anu tadi ngomong kitu kieu.
Keur bapak asa teu panuju kitu kana kalakuan model kitu teh. Arita pok soleh ngomong. Beri jeung sasadu ka calon mitohana nyaetana bapak Nawati. Duh. Unghun pak, duh hapunten pisan. Pugu nyakitu teh apa ngaran-ngaran kabogoh cek paribasana calon pemajikan air diiringkeun ku batur mah kan rada-rada panas hate teh memang abi teu kontrol oge itu. Arita Hendri anu bagian ngomong. Nya pasti. Pasti eta mah. Ngan cara Kang Soleh dina berpikirna memang siga budak mun kitu carana. Diri tinggali heula asal usul nanti ditanya heula naon panon bisa ngiringkeun dan ditanya heula tapi kadinya cuk-cuk hoak weh kitu. Uhun puguh aduh hapunten pisan ya eta gan nya keur kuring teu naon lain ayeuna mah bapa rek nanya weh ka Kang Soleh. Pada harus naon, Pak? Perkara hubungan anak, hubungan Jang Soleh jeung Wati teh kumaha ieu teh? Ari keur abdi mah, Pak. Duh, ceuk paribasana ka jenting kumaha ge abdi tetep we. Neng Wati teh nomor wahid keur abdi mah. Ceuk Soleh meni kacida. Ngayakinkeun kana jadi mitohana manehna bogohna kaya ka Wati. Pok harita Bapak Nawati ngomong deui. Tapi ayeuna mah bagian ka Wati. Tah Wati. Kitu geuningan jawaban Jang Soleh teh. Kumaha? Riwati harita tungkul ret ka Hendri. Pok atuh Hendri tere ngomong. Lantaran Surti naon anu keur dipikiran ku Neng Wati. Wati. Sok ayeuna mah nyarios. Ya Kang Soleh teh benar-benar mikat cinta. Benar-benar mikatnya ahna Kang Wati. Akang ngajajapkeun ka dieu Kang Wati teh. Nya istilahna mah kurang ngajajapkeun. Jadi cukang lantaran itu istilahna mah tah ayeuna mah jadi piliharanna ya Kang Wati we. Kitu sameung samemeh akang ini deui balik deui nyatana ka si Abah aya tugas-tugas anu memang kudu dilakukeun teh kapana harita Neng Wati tungkul sanggeus kitu Neng Wati teu pati ngomong teu ngajawab kana pertanyaan Hendri atanapi apa kalah ka paceo wae dina hatena teh kacida teuing Kang Hendri. Dah masuk bener nama aing teh mika cinta ni ka bogoh teh ka Kang Hendri. Lain ka Kang Soleh. Geus puguh Kang Soleh mah kitu kalakuanana. Tapi da piraku kudu aing anu kudu ngomong ka Kang Hendri. Teu pararantos. Tiga nama kapaksa we aing nerima di Kang Soleh. Ceuk Wati harita norowéco dina hatena. Bari terus nyengkatkeun beungeutna pok ngomong kana jadi bapana. Pamisa kinten-kintena Kang Soleh. Bade mikaleuleuhkeun ka abdi matur kalakuanana diroba. Nya penginten ku abdi ditampi deui, Pa. Ah, kitu. Meureuna. Mantak Soleh kitu beuna arek ngarobah kana kalakuanana ceuk bapana harita. Pamirsa sadaya. Hendri sanggeus meunang keputusan mah ti kedua belah pihak antara Soleh jeung Wati geus ngarujuk deui. Manehna pok ngomong kana jadi bapana jeung kana aya di dinya. Bapak, Ibu, oke, kasadaya anu aya di dieu. Rupi nama sagala anu tos nembe diobrolkeun teh. Tos saluyu sadayana Kang Soleh panginten nya bade istilah nama balik pikir.
Atuh kukituna pribados teh moal. Dia salami-lami margi aya bujengeun anu memang. Nya teu tiasa dituna ku pribados. Ai. Nya bade ka mana deui atuh-atuh? Den. Manawi. Sakumaha anu tos dicarioskeun abdi kedah uih deui ka si Abah? Margi kampung anu ku abdi ditinggalkeun nuju aya masalah nyaetana perkawis. Siluman orai anu memang sering ngaganggu di kampung eta. Atuh ku kituna panginten abdi moal tiasa lami-lami dina dina tanggal aya keneh abdi kedah mios pangintennya. Duh, kumaha tuh, Den? Teu tiasa ulang tarima atuh geuningan. Abdi tos dijamu atos dipasihan tuang segala rupina di dieu ge, tampi alhamdulillah nganuhunkeun pisan kasadayana anu tos aya di dieu nya. Wirehna tah ku ayeuna abdi gaduh istilahna cendramata yeuh. Harita ceuk Henry bari maneh nangusiwalkeun barang atanapi puntelan anu sok dibabawana ku manehna korehel harita Henry nyokot hiji barang anu memang jang bikeuneun ka eta jalma atanapi keluarga Wati. Harita Henry mikeun salempeng emas anu memang kumanehna dibabawa ka ditu ka dieu lain kur hiji tapi aya sabora ratus lempengan emas anu memang kumanehna dibabawa terus. Harita pok Henry ngomong, Bapak, Ibu, punten sanes ngahinakeun kanggo cendramata we. Pilih peryogi naon-naon tiasa diical ku bapaknya. Harita bapana Neng Wati barang ningali anu dikepeul ku Henry panonna ngaburileng lantaran saumur hirup manehna kakara ningali lempengan emas anu kacida ceuk manehna aya kana sababara gram. Ieu teh emas bah. Tah, ieu tiasa dimanfaatkeun ku bapa, tiasa diical. Artosna panginten tiasa diarah naon wae ku bapa. Kan manfaat tangtosna. Duh, Gusti Nu Agung. Bapa mah nembe ningal tuh ieu teh. Jeung aduh. Mani ararisin teuing. Teu kedah isi. Sok sampi. Duh, Aden hatur nuhun pisan. Sareng abdi mohon abdi teteh acan seueur cecarios mohon bapa oge ite neme teh tuh kaget ari aden teh nu salaresna teh atuh saha ieu teh bapa parantos ngadangu istana Baliu. Atuh kan tenan istana Baliuh mah anu di rajaanku pamuda atanapi satria anu gagah perkasa sanes leres pas abdi minangka anu ngagaduhan istana Baliuh abdi anu ngaran Raden Hayam ya Allah ieu teh aduh canten canten jangan agan teh raja na istana Baliuh sanes raja ngan abdi ngagaduhan istana Baliuh Gusti Nu Agung atuh nuhun pisan atuh ieu teh sakabeh nu aya di dinya teu sirikna sumua sumembah lantaran tetela kakara apal yen raja istana Baliuh anu ngaranna Raden Henry teh aya di imah manehna berijeung mere emas sagala rupa kamanehanna. Aduh ya Allah, pantesan atuh. Jawara-jawara anu sering kapalih ieu teu aya anu model Raden kakiatanana elmuna anu memang luar biasa.
Pantas atuh, Raden teh kedingan kasohor ka mana-mana. Katelah kajana pria oge atuh da. Jeuk si bapa harita. Ari Henry harita kur imut we ngagelenyeun. Neng Wati neuteup antep kana beungeut Henry. Bangun-bangun, mung ditinggalkeun ku Henry. Harita Henry melong ka Wati atuh ser. Harita Wati nepi ka kekeureuceuman diteuteup ku Henry. Sanggeus kitu Henry pok ngomong ka Wati. Wati, oge Kang Soleh abdi nitipnya. Nitip Wati ulah dugi ka istilah mah kitu kieukeun. Suatu saat abdi bari ka dieu. Cek Henry harita nitipkeun Wati kana jadi Soleh. Atanapi ka Soleh. Muhun Den, tangtos ku abdi dijagi pisan. Duh, ngaturkeun nuhun pisan atuh Aden, abdi tiasa pernah geuningan sareng raja di Istana Baliu. Sami-sami, Bah. Sami-sami Kang Soleh. Oge kasadayana, abdi moal tiasa lami di dateung ayeuna pisan abdi bade makan. Cek harita Henry, sanges harita Henry. Pamitan kana boga imah jeung ka sakabeh nu aya di dinya warga. Cling harita ini. Ningakeun eta pitempat. Sanges harita rada jauh. Henry malik deui ka tukang. Katingali pala warga harita gugupai ka Henry. Sanges kitu hare Henry teu micen di kesempatan manen hayang gancang-gancang nepi deui balik deui ka kampung anu memang keur jadi masalah. Harita Henry sakolepat leungit di teteupan warga anu aya di dinya. Atuh kuguh we ear sakabeh warga di dinya nanya. Eta mah. Aduh, jiga siluman-nya. Eta mah disakolepat pisan geus ngalies. Nyapu. Bener-bener. Pantesan jadi jawara. Can ayam. Anu pernah ngelehkeun ka Raden Henry. Memang kakuatanana anu luar biasa. Eta we tadi geuningan Jang Soleh sakeprakan eta bari jeung aduh Gusti nu Agung. Hebat meureunan manehna mah lain-lain meureunan deuh, memang bener-bener hebat. Cek palawargi atanapi palawarga anu nyaksian. Oleh batna harita Henry anu ningalkeun tempat eta ku sakiceuk geus teu katingali deui wujud. Ari Henry harita terus lumpat. Awakna diibarat manuk kakalayangan muncak daun-daun anu aya nu kaliwatan kumanehanna. Heureut sababaraha detik harita manehna geus nepi deui ka leuweung anu memang genggo anu disebut leuweung genggo. Manehna regeureun pok ngomong sorangan. Didieu karaman anu tadi ku aing dielehkeun teh cikatah ku aing diteangkeun belah mana. Harita Henry nangtung terus sidakep sedeku tunggal. Manehna mapatkeun aci kasaktena anu mangrupa ajian sabda pangrungu. Rek ngadengekeun jalma anu aya di daerah dieu. Harita kadenge kumanehanna aya sora anu keur ngomong. Tetel. Eta sora anu keur ngomong teh hiji lalaki anu memang sorana handarwana kerana. Udah ngajar. Saha anu tadi geus wani-wani ka ilaing teh? Teu apal kan? Sebab eta jelema teh teu ngabejakeun saha-sahana. Ngan anu jelas eta jelema teh cenah bakal datang ka dieu. Setan. Moal mungkin lamun datang ka dieu. Sebab jelema anu datang ka dieu. Kumaha apal? Urang nyumput dina jero guha di tengah leuweung. Jalma nu saliwat
mua mungkin bisa apal ka daerah dieu sanggeus kitu harita Henry. Anu ngadengekeun harita Pok Komong ditujukeun ka eta jalma ngomong ngagunakeun tanaga batin. Sampuras. Kaula anu papangih tadi di jalan dina detik ayeuna kaula bakal datang ka hareupeun. Sakabeh jalma anu aya di dinya, anu aya di guha, kaget anu luar biasa sabab aya sorak tan katingal. Pok salah saurang ngomong, "Tak eta guru, tadi geus kitu sorana teh." Wah, yakin eta jalma teh sakti kacida. Urang aja. Wadi-wani anjeun. Rek datang ka dieu, narek sosoro modar kitu. Cek eta jalma mangrupa pamimpin karaman. Nemalan kana omongan Henry anu memang ngagunakeun tanaga batin. Ari dina hatena harita ngomong, "Teteh, lain manusia teh lain jalma sembarang. Bisa ngagunakeun sora di kajauhan. Barudak, omat kudu hati-hati sabab eta jalma lain jalma sembarang. Anu elmuna memang nyangking kakuatan anu luar biasa. Aing geus bisa ngandingali tina kakuatan sorana anu jelas. Eta manusia lain manusia sambarangan." "Siap guru, siap. Parangkeur kitu harita. Cerelat, katingali harita di luarin guha. Aya nu cocorelatan. Terus ngaheot. Heheotan bari bangun ngeunahna kerana. Sakabeh, ati-ati ka sakabehanana. Sabab eta jalma lain jalma sembarangan. Sakolepat manehna geus aya di hareupeun urang, bisa apal urang aya di mana? Harita pamimpin karaman kacorelat harita keluar tina batu keluar tina guha. Clek harita nyeng clek dina batu juga manuk manuk cacing anu memang sok keluar tina dia. Krowok harita eta anggota atalpi guruna karaman teh gagorowok. Anjeun anu keur nyumput nu bari ngaheot. Di mana anjeun? Pok eta jalma tetela eta teh Henry nemalan bari seuri ngagagak. Kaula aya di dieu. Harita eta ketua karaman ngareret. Di mana datangna sora? Barang red harita tetel. Nanaon. Nu katingali kumanehanna iwa tidang daunan anu keur karupupai. Barang keur kitu harita. Waktosna kabujeng seep. Mitra-mitra kamdamu sadayana. Cagat urang tuluy ngadugi ka dieu insyaallah dina dinten ieu urang ditraskeun deui dina carios sareng channel Jeung Sami.